Oh iya mah permasalahan teh lain lalagan sebab ieu mah lain jang urang jang saya jang kodi jang jaksa jang hakim untuk memutuskan teu meunang sambarangan memponis memutuskan andai kata aya anu terbunuh panggil pelakuna ulah langsung dihukumi tetap kudu diperinci heula iya atau tidak ngebantak polisi perlu bebe teh lain BlackBerry sih mah kadinya bae barang bukti iya kudu diayakeun barang bukti lamun ngabunuh mun teu langsung dipoto atau aya saksi golok Bismillahirrahmanirrahim. Kitabud da'wad wal qasamat tawikilah iki kusuji kitab hala tetep ing dalem mertalakeun ngaku ngabunuh lan sumpah isdaradu wa yufasila dan syaratkeun apa yang tah merinci yang muda'il qatli ma yad'ihing barang kang aku ya mud'il qatli hu ing ma minan dinnya dan saking maha-maha wa khata'in lan kaluluputan wal firadin lan ngarimangijen wa syirkatin lan sesekuton fa'in aflaqa maka lamun ngayutlakeun ya muda'il qatli istafsalahul qadi maka merinci ing masafah al qadi penghulu wa qila lan den ucapakeun afala fadiyu uridu anhu bentoaken ya qadi anhu saking mud'il qatli wa yu'inal mud'alih lan yantah nantuaken ya mud'il qatli al mud'alih ingkang den dakwa apa alaihi ngatasi kang falau qala maka lamun mujab yang mud'il qatli qatalahu ahaduhum mujab labal qatalahu ahaduhum matainihu ing maqtul sapa ahaduhum salah sawijine kaum atau nas la yahlipuhumul qadi makarana yumpahum ing nas adawa kaum sabal al-qadi fil asahi ing dalam mungguh kal asah wa yajriyani fi da'wa gosobin wa sariqatin wa itlaf
lan lumaku iya karone wong loro mudda'i lan mudda'at hidawa gosobin ing dalem ngadakwa gosok wasarikotin lan nyolong wa itlapin lan ngarusak wa itlapin lan ngarusak. Kitab da'wad dami hiji kitab rek nerangkeun tentang pengakuan dam. Maksudna dam teh ngabunuh. Dibahasakeunana ku dam lantaran galibna ngabunuh eta sok ngancerkeun getih ngucurkeun getih atawa ngamangpetkeun getih oge termasuk di jerona urusan sumpah ialah ketentuan-ketentuan anu bakal diputuskeun ku seorang hakim terhadap pendakwa. Anu hakim teu meunang sambarangan mutuskeun tanpa diperinci heula. Teu meunang main hukum sambarangan. Komo hukum cek nafsu nama atau menghukumi sendiri. Diaturlah memeh dikenakeun ponis ieu aya penyidikan. Setelah terus diteliti lamun memang bener pelaku tersebut nu ngadakwa maka kakarak dihukuman dikenakeun sanksi. Lamun Ki Zaid leungit motor kemudian susar sasar neangan pelaku pamalinganana. Ki Zaid langsung ngalaporkeun ka polisi bahwa nu malingna adalah Ki Khalid. Eta teh Ki Zaid nu ngalaporkeun pelaku maling motor dirina adalah Khalid kudu ngabogaan argumentasi, kudu ngabogaan dalil, ngabogaan kekuatan. Panggil ke Ki Khalidna, tanya Ki Zaidna, Zaid ngaranna lapor nu ngadakwa bahwa Khalid maling motor kaula. Sidik ku polisi langsung diasupkeun ka kamar khususon ilaruhi. Zaid, ya ini surat betul tanda tangan kamu bahwa kamu melapor kehilangan sebuah motor Beat? Betul. Biasa di jidah merenya itu bisa menyebut Beat banyak. Lantas setelah itu kamu mendakwa bahwa pelakunya adalah Ki Khalid, betul? Betul. Berdasarkan apa kamu
bahwa lapor dan pelaku malingnya adalah Khalid. Itu Pak, begitu saya ketemu dengan Khalid dia ngegerebek Pak. Apa itu ngegerebek? Dia langsung kaget lihat saya, langsung dia lari, saya kejar. Wah, karena dia mah cepet larinya dulu kan, dia mah pernah jadi atletis Pak. Iya balap lari tapi belum pernah menang sebetulnya, tapi kenceng larinya. Nah, jadi nggak keuber sama saya. Jadi dengan demikian dia pasti pelakunya. Atau tuh bisa gitu. Panjang kur sebab kapanggih haju lumpat bahwa nyana pelaku. Nah, tapi tetap panggil mah panggil baik. Dalil kedua Pak, makanya saya menyangka bahwa yang melakukan maling motor saya adalah Khalid. Dia pakai serba hitam Pak. Kaosnya hitam, petnya hitam, kacamatannya juga hitam, kemudian celananya juga hitam, sepatunya hitam. Kalau yang serba hitam begitu pasti maling Pak. Oh, di tempat pengajian juga kalau ada yang serba hitam gitu, itu maling Pak. Aduh, polisi macam-macam bahasa. Nah, iyalah permasalahan seperti ieu anu kudu diselesaikan, dibawa ke meja hijau, disidang seadil-adilna. Masya Allah. Iyalah cerita maling. Cerita bahwa Ki Zaid melapor kepada polisi bahwa terjadi pembunuhan di rumah saya dan yang terbunuh adalah orang tua saya pribadi. Saya lapor kepada Bapak bahwa ayah saya terbunuh, yang melakukan pembunuhannya adalah Khalid. Wah, eta Khalid kudu diteangan ku polisi. Satungtung can kapanggih mah eta Khalid terus bae diteangan ku polisi. Wajib polisi neangan pelaku pembunuhan tersebut anu ngabunuh terhadap Bapak Ki Zaid anu bernama Umar. Terus polisi atuh pasti kapanggih ku polisi mah lantaran lah sapira negara urang leutik. Negara teh hiji aya kelurahanana, di kelurahan aya KTP, kemudian atuh kecamatan sakecamatan hanya beberapa belas kelurahan, kemudian sakabupaten sedengkeun polisi teh unggal kecamatan kan aya polsekna. Kemudian sakabupaten atau lamun sakabupaten, kemudian atuh saprovinsi, sapira provinsi, sabaraha kabupaten si provinsi. Di urang bagi provinsi Banten hanya Tangerang, kemudian Tangerang bagi dua kota, kemudian Tangsel, tilu Serang, Pandeglang, Rengkas. Itu lain tuh mah. Tuh kan? Ya Lebak kan itu sabaraha sih? Kan aya polisi-polisi, nah, Masya Allah. Numantak lamun zaman kamari keur kula leutik aya anu kapalingan kebo langsung kapanggih ku polisi, aya anu kapalingan sapeda kapanggih, ka jam tangan erloji budak santri leungit erlojina hanya beberapa hari beunang ku polisi kapanggih di Jakarta di tukang jam penadah dek lain pokoknya mah dijual betaku itu pamalingan ke tukang jam kapanggih bae nyaan mah sebab di tahun bangsa 70-an ka ditu mah polisi teh ikhlas lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kuari sakilobana jaringan HP, telepon, internet dan lain sebagainya saranggih luar biasa, tapi pelaku pamalingan motor
hampir 60% teu kapanggih, 40% aya lanu kapanggih, malah diciutkeun 20% lanu kapanggih, 80%. Coba eta teh kumaha ieu lalakonna ieu di negara Indonesia. Mata sakapeung mah kulah yang jadi Kapolda aja sah. Aing lah dek dirajit-rajitkeun ku aing pamalingan. Ya Allah, ya Rabb. Sakieu dahsyatna soal pembunuhan. Laporan geus ka Polsek. Bahkan geus datang ka Polres. Tetapi eta aneh jasa polisi lamun henteu dibere uang bensin bae ngajedog. Sia nyaho ngajedog. Ngajedog teh bahasa India. Eta teh rek leumpang si polisi tangkorakna gob. Sia tah nu neruskeun tah. Sababaraha kali di Kecamatan Pasar Kemis, di Kecamatan Sepatan terjadi pembunuhan, laporan kakaulangan sakadar menta doana, menta cai, sapire cai. Bere bela prosimreh waing sia. Ya, dah, geus lapor, geus. Tapi ternyata eueuh hasilan, teu kapanggih pelakuna. Kukula ditanya, lapor, haju diberi duit henteu, datang ke kiamat sia. Moal kajen kumaha ge. Oh, etalah urang hirup kuari di negara Indonesia, hukumna demokrasi, pelaksanaanana seperti eta. Masya Allah. Jadi lamun urang ngungkap permasalahan kasus-kasus anu aya di Indonesia nu urang nyaho nu teu selesai, numpuk permasalahan. Masya Allah kan. Kadang unik permasalahan leutik jadi gede, permasalahan gede jadi leutik, bahkan dikabur-kaburkeun permasalahan teh. Iyalah Indonesia. Lain bae Indonesia nu di negara maka aturan demokrasi hak asasi manusia HAM kieu bae di mana lagi. Jadi neangan keadilan moal kapanggih kajen ku kumaha gitu. Lemantak dikarikaturkeun ku Gus Dur, aya seorang raja. Raja eta hebat jasa, pohara. Siun kabeh ka eta raja. Setiap bulan kunjungannya ka kabupaten mun kuari. Cuman eta raja teh ngomongna sakieu doang. Asal aya nu teresep bae. Boh ka bawahanana rangkaian kerajaan atawa ka geng-geng atawa ka penegak-penegak agama, panggil bae ku raja. Bahasana sakieu teh raja teh ayeuna. Kamu tahu dengan keadilan saya atau kekejaman saya? Tahu enggak kamu bahwa saya ini kejam atau adil? Kalau kamu mengatakan adil, akan saya bunuh dengan cara yang adil. Kalau kamu mengatakan bahwa saya kejam, akan saya bunuh dengan cara yang kejam. Mana teh saya ngejawab na kos itu. Sia jasa betapa raja. Saya tak Gus Dur ngomong kos gitu. Inilah di Indonesia teh nyana keur zaman Soeharto teh ngomong kos gitu wanian jasa tak Gus Dur. Hebatnya katakan saya ini adil atau kejam. Kalau saya adil, akan saya bunuh dengan seadil-adilnya. Cara membunuhnya adil. Kalau saya kejam, engkau akan saya bunuh dengan cara yang kejam. Jawab, saya ini adil atau kejam? Udah kumaha jawabna? Kerok. Wani eta Gus Dur ngomong kos gitu. Sekarang tinggal kenangan dengan Gus Dur. Tidak yang nyulunah nyeleneh.
di negara dekumaha tadekumaha orang informasi akurat NU tinggal NU PKB tinggal PKB ngusruk kabeh saha memberikan informasi akurat tentang politik tentang perekonomian tentang kejadian-kejadian cemoohkan Gus Dur orang yang mencemooh Gus Dur saja rindu dengan statement-statement politiknya kuarinya nenggis saya di alam nu itu gali deui ku ari tulangna kena keluar sedek saha anu mencairkan permasalahan teu pernah urang mah carita KKN bege rame jasa Bang Gus Dur mah tuh KKN Soeharto mah kitu KKN aduh Habibie mah kitu praknya nyebutkeun KKN Megawati juga KKN marah pun Megawati maksudnya kayak kuda Nil ceuna Megawati seri Bang tetap nanya Megawati maksudnya kayak kuda Nil itu apa kuda Nil itu kan nggak pernah ngomong diem ngerendam aja nah ini wakil saya Megawati ini KKN kayak kuda Nil diem aja kayak itu kayak kuda Nil aja nggak pernah banyak ngomong tapi nyeruduk terus bisa anda Gus Dur sasahan wani coba orang cuma kuari ulangan-ulangan eta teh kan bahasa lain lalagaan lamun ku urang diamati jaheuh bisaan Gus Dur jawab saya ini adil apa kejam tapi tetap dek dibunuh wae kan kerok eta urusan eta ieu permasalahan dakwah dam wal qasam ya Allah ya Rabbi nu mantak diayakeun presiden diayakeun menteri sesuai jeung kebutuhan menteri luar negeri menteri dalam negeri menteri pertahanan dalam dan luar negeri menteri sosial menteri kelautan kedaratan kahiberan macam-macam menteri di zaman Soeharto bakar da kebingungan nyieun porsi menteri datang kaya menteri luar biasa segala dan sababna jang urusan sementara nyana nyogok geus gede jasa ka Pak Harto nyogok geus gede porsi kementerian geus eueuh dijadikeun menteri naon ku aing lantaran dijadikeun menteri sogokanana geus gede dengan perjanjian nu luar biasa dijadikeun menteri geus eueuh porsina dijadikeun menteri luar biasa ya badan negara geus kitu deh urusan rakyat apa lain ayo coba di zaman Pak Harto kos kitu di zaman Pak Harto bae geus kos kitu komo kadina ma min zamanin illa ba'dahu syarr teu aya hiji zaman kecuali sanggeusna leuwih jahat leuwih goreng ulah diharepkeun sabada Gus Dur bakal bagus sabada itu SBY bakal lebih bagus sabada kuari leuwih bagus ulah diharep mantak maning memperbaiki diri orang mendekatkan diri ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala nu mantak diayakeun pamimpin soteh jang urusan rakyat kapanggih keadilan kejujuran abeh rakyat teh bisa meluapkan aspirasi dibere wadah jang supaya dicairkan permasalahan teh DPR ngaranna ge Dewan Perwakilan Rakyat asal dinaheun urang lamun ngabahas tentang rakyat jeung DPR nang urang milih partaina aya partai kuning tai aya partai hejo dan lain sebagainya sama seuri kuning tai tuh maksudna eta ndeka mana orang meluapkan aspirasi di sebenarnya kan ndeka petilu nu kuari keur acak-acakan ndeka PKB nu kuari keur sakit hati ndeka PDI nu nyurudug bae apakah ndeka Golkar anu konengna koneng ketai-taian ndeka mana hayu coba sia-sia emang kos karari itu emang alecreg atuh jadi luhur negara ribut kuari bae urusan kahandap di pendidikan SD diterapkan SMP supaya ulah ribut rapih dan lain sebagainya
kurikulum naga bakal diganti melalui pemantauan Australia dan lain sebagainya supaya rapi rapi kumaha di luhur main jotos atau contohan bae sih ku di luhur budak sapira budak SD sapira budak SMP ya mun jeung aing didagorkeun huluna ku aing sia teu pajar aing bener bae yes tadi dagarnya mantak ayah presiden yang melaksanakan ranting kahandap geus mah aya menteri-menterina aya gubernur aya bupati aya camat kahandapna aya lurah pertahanan dalam negeri politik polisi pertahanan luar negeri ya abri luar biasa aya kitu naon angkatan darat angkatan laut dan lain sebagainya. Jangan jang rakyat gitu. Supaya rakyat HS tenang, tentrem, anu bergerak di perdagangan supaya dagangna bararagus, maksudna kan gitu supaya hara runtung, anu bergerak di pertanian supaya tanina hararebat, supaya hara runtung, anu bergerak di berbagai-bagai misalnya kesehatan supaya ngarareunaheun, nu bergerak di berbagai-bagai naon ieu ya properti supaya ngeunaheun ieu dilindungi ku pemerintah. Tak eta maksud aya pamarentah teh kos kitu kan ngeunaheun ka hate urang. Oh, kami atuh milih atuh aya kos kitu mah pilih atuh kami. Wadahna cek DPR, engke ku kami digodog diangsongkeun langke ka pemerintah sebagai eksekutif nyanalah anu bakal ngalaksanakeun. Cak pemerintah kami tersep jasa di negara kami aya jalan rogreg. Kami teu betah aya jalan teu bagus, kami izin jasa ka rakyat lantaran rakyat eta pajak terus bayar tapi jalan teu bagus, kami ieu izin jadi bupati, izin jadi camat, diantepkeun jalan teresep kami mata jalan coret teh teresep aing izin make kenong di dieu goblok. Eta kos kitu tah maksud pamarentah teh kos kitu. Tah eta Masya Allah karing tenang cek yana rakyat kami nungurusan jamaneh mah terus bayar pajak bulan hari bakal ditaekeun di BBM tenangnya tuh kan ngeunaheun urang aya nungurusan besi aya kesenjangan laporlah ke DPR olahlah di DPR laporkan gua hari hasil TK pemerintah di daerah bupati di provinsi gubernur engke bakal turun keputusan anak kanina nu mantak wajiblah memilih DPR lantaran DPR jang ngelola urusan kebutuhan masyarakat engke dilaksanakeun ku pemerintah kanina kan gitu tatis asana kana ceuli kana jajantung perasaan asa urang boga abah asa boga kolot urang teh bakal nangareunaheun praktek kanyataanan geus sabaraha tahun urang milih bupati Jalan Pasar Kemis ka Jati can nyorang rapi geus sabaraha tahun urang milih bupati di Pasar Kemis datang ka Cikupa Ambalaya geus sahabat taruhlah tambah sapira daerah ieu Tangerang Banten kaditu hayang kurang ngeunaleun be ulah ngarem-ngarem ngeng nyaho nabrak bae teu pernah bagus atut ku atutna rano ku ranona iraha ieu iraha bego aing menyampaikan aspirasi saya nah ieu keur carita dakwah damwal kosamah laporkeun ku urang pejabat mana anu kurang ngajar urang ajar laporkeun ku urang tikem habak ieu lantaran demokrasi manu berkuasa adalah rakyat pemerintah aja melaksanakan kahayang rakyat nu mantak dipilih lagi ku rakyat naik ku rakyat turun ku rakyat kudu nama kos kitu urang ge teh sabenerna mah lamun demokrasi mah jeung pemajikan ge naikna urang kanyana jeung turunna kumaha cak pemajikan eta demokrasi nu sabenerna mah eta sia maju ka mana bae ngomong teh macem-macem bae
Tuh, iya mah hese permasalahan teh lain lalagan sebab iya mah lain jang urang, jang saya, jang kodi, jang jaksa, jang hakim untuk memutuskan, teu meunang sambarangan memponis, memutuskan. Andai kata aya anu terbunuh panggil pelakuna ulah langsung dihukumi, tetap kudu diperinci heula iya atau tidak. Bantak polisi perlu BB teh lain BlackBerry sih mah kadinya bae barang bukti. Iya kudu diayakeun barang bukti lamun ngabunuh mun teu langsung dipoto atau aya saksi golok namana pesona mana kan laporan ke polisi kan polisi mah duduk manis nya nama di kantor teh nyaho saha pelakuna nu neuleukeun di lapangan siap henteu nyana dijadikeun saksi barang buktina naon na ieu lah engke bakal diadili seadil-adilna melalui hukum Al-Qur'anul Karim. Lamun mutuskeun hukum lain make Al-Qur'an wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul khasirun faulaika humul kafirun. Jelema nu mutuskeun hukum lain make Al-Qur'anul Karim rugi jaga di akhiratna kafirnya na asupna. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Urang kamari nyaritakeun tentang jinayat, tentang kisos. Anu hukum-hukum geus dijelaskeun, motif daripada pembunuhan aya anu sengaja, motif dari pembunuhan teh aya anu kesalahan, motif pembunuhan teh aya anu semi ngahaja. Dalam penganiayaan terhadap orang lain aya anu memang dibunuh selesai urusanana nyawana, aya anu sakadar celina, aya anu sakadar matana, anu sakadar bibirna, letahna, leungeunna, sukuna, sirahna geus diatur ngaran-ngaranna. Ketika seseorang melukai kepala, kedalaman lukana sabaraha geus diatur kamari ku urang. Waduh lamun balikan deui ka handap geus angel jasa geus. Ingat hiji aja. Wari lamun ulangan amun bisa 10 bae balik pun teu bisa ulah balik moal barali kabeh. Bingung aing mah mere daharna ieu ka jeung. Ya nu inget hiji-hiji aja dua-dua. Masyaallah karim. Tatu-tatu anu kamari geus dicaritakeun na ieu teh nu bakal dikenakeun hukum ku jaksa ku hakim. Ketika menganiaya mata, ketika menganiaya hidung, ketika menganiaya celi, ketika menganiaya beuteung, ketika menganiaya leungeun. Kemudian leungeun ge aya nu saramo doang, aya nu 5 ramo, aya nu datang ka dieu, aya nu datang ka dieu. Ieu hukum-hukumna geus dijelaskeun, ngan kuari mah neuk ngajelaskeun saha pelakuna, sameme diponisnya anak pelaku kudu ririnci heula. Teu meunang sambarangan. Masyaallah. Urang keur lempang kapanggih jeung hiji jelema jeje teh sendal aing dipake kunyana. Laporkeun ku aing ka polisi. Laporkeun ku urang nya dipanggil. Ajunyana kapan teu senang. Ye enak aja. Main lapor-laporin aja. Emangnya dia cuma dia yang punya sendal gini itu saya juga gablek. Waduh. Polisi gak bingung apa itu gablek. Kayaknya kayak dia aja yang punya, nggak bisa kan adu kekuatan argumentasi dalil. Iya nu ngalaporkeun bahwa eta teh sendal naon sia kekuatan dalilna bahwa eta teh sendal sia. Ayo iya bahwa maneh teh ngaku lain sendalnya bahwa ieu teh sendal maneh naon deui dalilna. Adu argumentasi, adu kekuatan mana nu paling kuat, iyalah engke diputus ku hakim. Masya Allah numantak iman lain lalawora ngaji teh hese. Sebenarnya itu kudu diaji majalin pegawaian urang. Teu kudu mantak hees sebagai ilmu masalah. Enggak masalah ya mah ngarokok, ngopi. Cek nu di luar ge teu kudu dibijan teh mah.
ya kali eker saya eker manges benih mati bae terus ya jadi dua permasalahan hiji dek nyaritakeun tentang ngaku ngabunuh. Nomor kedua, pengakuan tersebut kan perlu dalil-dalil di jerona aya sumpah, maka dek dicaritakeun tentang persumpahan. Sumpah-sumpah, ya Allah ya Rabbi. Urusan tentang dakwaan tersebut ia bakal terjadi genap syarat, bisa diterima pengajuan seseorang, laporan seseorang ka polisi, nuku polisi dipanggil diserahkeun kana boga hukum yakni hakim, sidang. Di persidangan bisa divonis setelah aya genep syarat. Masya Allah. Yustaratu ayu pasila ma yad'ihi. Nomor kahiji syarat nomor kahiji ayu pasila kudu ngajelaskeun jelema anu ngaku ngabunuh ma yad'ihi kana kalakuan lukunyana di aku, pembunuhan lukunyana di aku kudu dirinci. Min amdin nyaeta ngahaja, khotoin kesalahan, infirodin sorangan, syirkatin babarengan. Panggil Khalid kuari jelema anu dipanggil ku kejaksaan dengan kasus bahwa Khalid melakukan pembunuhan terhadap Umar. Pendakwa adalah Zaid, pelapor. Maka Ki Khalid panggil ku jaksa, diinterogasi, ditanya. Pertanyaan pertama ayupasila ma yad'i, menjelaskan secara rinci tentang pembunuhan nukunyana dilakukan. Maka setelah bahwa Khalid benar-benar pelaku dari pembunuhan yang bernama Umar, numantak memang nyana bener ieu teh sebagai pelaku lantaran geus aya tanda-tanda nu kuat, argumentasi nu kuat, aya barang buktina, saksina aya. Maka jelaslah bahwa Khalid adalah pelaku pembunuhan terhadap Umar dengan barang bukti pisau taranghau. Oh, udah pisau taranghau. Udah kuari batu jauh pisau taranghau kos kumaha. Nyeri eta dibunuh ku pisau taranghau mah. Oh, lantaran jadi tarang teh lain jelema bae orang hau ge tarangan. Budak kuari batu jauh budak kuari. Budak kuari mah teh nyahuan hau lantaran masak nage kuari mah atuh di itu naon ngaranna Magicom, Kosmos, batubara. Waduh. Setelah bahwa bener cek jaksa pelaku pembunuhan terhadap Bapak Umar adalah Khalid, geus tah jelas pelakuna. Hiji memang aya barang bukti pisau, nomor kedua aya saksi-saksi,
Kuatlah, pelaku adalah Khalid. Nah, kuari bagus jelas, tinggalkan dek diponis ya. Karena memang ia Khalid adalah membunuh terhadap Umar. Motif pembunuhan anak kudu dijelaskan. Syarat nomor kahiji ayu fasila mayadai, merinci secara beber tentang pembunuhan nu dilakukan ku manehanana min amden. Apakah aya unsur kesengajaan ngabunuh Ki Khalid terhadap Umar? Apakah memang ieu pembunuhan teh khoto kesalahan teu maksud ngabunuh umat, atau memang ieu teh syibih amdin jeung ngabunuhna teh bener-bener sorangan atau babarengan sabaraha urang? Kudu dijelaskeun ku Ki Khalid, tanya ku jaksa. Lantaran ieu jaksa kan hendak memutuskan hukum besi salah. Lamun salah engke kan pengadilan terakhir di Rabbul Jalil. Jaga dia umal kiamah. Wah, ujianana nu puang. Berat-berat tak jaga dia umal kiamah adalah jaksa jeung hakim. Eta mah engke di akhiratna sarua jeung diturihan. Diturihan ke siksaanana. Sanggeus tadi diturihan maka pesotra. Engke ditendenan kadinya kunana. Aju dibelem, diturih deui. Disebutna hukum picis. Dikeset Kangjeng Nabi percis kos embe dikeset bae ke di akhirat. Hakim jeung jaksa mah keset mangkaning lain paeh, embe onam dikeset kan paeh. Embe onam dikeset kan munding onam kan paeh geus dipencit ieu mah hirup-hirup kan dikeset. Ku malaikat diturihan dia lain maksud ngeset teh pan siksa ya. Terus teu bisa ngomong ku kumaha disaksian ku bang juta-juta manusia. Kos kitulah siksaan terhadap pemutus hukum ketika mutuskeun hukumna sakadaek sakahayang kita akur jeung Al-Qur'anul Karim. Kos di Indonesia, hakim-hakim di Indonesia, jaksa-jaksa di Indonesia, lamun nyana henteu tobat, atuh geus di akhiratna bakal dikeset ku malaikat. Hirup-hirup dikeset. Teh geus beres dikeset diterapkeun deui ka awak. Dikeset deui, ke dituriha, ke diterapkeun deui. Awak urang kulit urang ieu katedel saeutik bege saking nyeri da ieu mah dikeset hirup-hirup teh geus beres ditapal kitu. Masya Allah karim. Sakaratna ku Kangjeng Nabi dijelaskeun hakim jeung jaksa mah percis okos adu dipencit make peso mintul. Kos gitulah dipencit digodot maka peso mintu. Air raheut maraheut tapi kan teu daekeun tandes. Tah kos gitulah bangsa hakim nu urusan-urusan jeung hukum teh seperti eta. Asal ngahukuman nu lain make Al-Qur'an geus kos kitu bae. Masyaallah nu mantap kadang-kadang masieun urang teh. Rempan satu sisi orang butuh penegak hukum, di sisi lain saha nu bisa negakkeun hukum. Boro-boro urusan-urusan kitu sogok-sogokanana ieu urusan hukum ge geus kaluar ti aturan. Masyaallah mun inget kadinya hirup di dunia mangkaning mal kebal tinggal salengkah deui urang bakal pararidah ka alam itu. Alam anu terus urang diuntit ku amal urang mimilu we ka urang bagus kadeuleu bagusna goreng kadeuleu goreng nu milung teh di alam barzah datang ka alam akhirat teh iwal ti amal urang. Kadeuleu ku urang sorangan amal hade jeung gorengna na ieu sing hararade. Ieu urang lamun inget kadinya rempan biasa sih. Staratu disyaratkeun layu pasila
ngajelaskeun secara rinci jelema anu ngaku ngabunuh pelaku pembunuhan setelah diinterogasi diadili nyana bener geus ngaku bahwa nyana ngalakukeun kuari kudu ngajelaskeun tentang motif pembunuhan anak. Apakah memang ngahaja engkekan hukum kumaha mun ngabunuh ngahaja keputusan hukum sanksi. Apakah memang ieu kasalahan atau memang ngabunuhna sorangan kan beda. Apakah ngabunuhna sirka rejengan iyalah kudu ngajelaskeun pelaku pembunuhan tersebut di hareupeun jaksa. Masya Allah. Fa inat laka maka lamun nyana ngaitlakeun teu merinci tentang motif pembunuhan anak maka istabsalahul qadi pentak keterangan serinci-rincina ku qadi. Lamun nyana can ngejelaskeun tentang rincian-rincian motif pembunuhan anu dilakukan ku manehanana terhadap Umar, maka jaksa harus minta sedetail mungkin tentang motif tersebut. Andai kata hari itu tidak bisa memberikan penerangan secara rinci, pendek, besok mulai diadili deui. Isukna can ngajelaskeun tentang motif pembunuhan secara rinci, tangguhkeun deui sampai 2 hari. Istafsalahul qadi. Masya Allah. Sampai nyana bisa ngajelaskeun tentang motif pembunuhan. Wakila cek sakaul may yuridu anhu nembongkeunlah qadi terhadap pelaku pembunuhan bisa make pancingan-pancingan. Kos gitulah tentang jaksa, tentang hakim. Geus jalma lantaran memang silatna teh menang sakola lidah teh bisaan hakim cara memancing-memancingna, cara nyampaikeun anak anu tatadina teu ngaku jadi ngaku, anu tatadina deuk ngaku jadi henteu. Iyalah jaksa kapinteranana. Memangnya nama kan sakola, kan silat teh aya silat kitu leungeun awak, aya silat lidahnya nama lidah pakai silat. Mantak etalah engke nu bakal kitu diadili seadil-adilna di hareupeun Allah lantaran nyana ngulinkeun lidah. Iya jadi tidak jadi iya, benar jadi salah, salah jadi benar. Wah, bangsa pengacara, advokat, bangsa nukas karar itu, tamar rombongan keseteun malaikat. Ya Allah, ya Rabbi, tah ieu nomor kahiji kudu merinci mayat da'ihi sampai kanyana ngajelaskeun tentang motif. Lamun memang engke dijelaskeun bahwa nyana ngabunuhna sengaja, berarti aya rencana, perencanaan. Wah, berarti menggeus luar biasa. Engke sanksina kena gedena. 1 perencanaan, 2 kesengajaanana. Nyana geus kajelaskeun kitu, tinggal saksina nu kamari sanksi-sanksi. Lamun memang motif pembunuhanana khata, ieu mah kasalahan, sangsina engke kumaha. Kemudian nyana ditanya ieu ngabunuhna sorangan, nyana geus bisa ngajelaskeun kenakeun sanksi sakumaha kamari. Lamun nyana ngajelaskeun bahwa motif pembunuhanana ieu adalah babarengan, sabaraha urang nyana babarenganana. Mungkin 2an, mungkin 3an, mungkin 4an, sabaraha urang nyana kudu ngajelaskeun. Nu mantak boro-boro ngabunuh maling bae maling beunang hiji beunang kabeh. Beunang si Edi maling besi di pabrik. Beunang sapeting aja ditanya ke polisi. Jadi kamu nyolong sendiri apa berdua? Cicing bae. Kamu sendiri apa berdua apa bertiga sih? Cicing bae. Sendiri apa berdua bertiga? Jiwil ku polisi. Nah, ayo, ngaku kamu.
Sendiri apa berdua? Hah? Nih kuping kamu copot nih. Biarin sampai copot aja. Jangan begitu cek polisi, ntar gua goreng lo kuping lo. Kalau copot kan ntar digoreng kayak kuping kambing. Ngaku. Polisi itu bisa. Nah aku berdua apa masih apa sama anak bapak yang bener lu ah. Macam-macam aja lu. Udah jangan dikembangin lah kalau gitu pada. Sial polisi juga sandal udah keluar dah lah. Yang bahaya berat ini mah begini mah tuh. Aduh, kayak garemet 2 3 4 5 benar. Kos gitulah cerita soal ngebunuh ketika nyana rejengan, maka memeh aya kabeh pelaku tersebut ulah waka diponis. Fa in atlaqa istabsalahul qadi, beri pengarahan supaya nyana ngaku rincianana terus ku qadi ku jaksa terus supaya nyana timbul pengakuanana. Ieu nomor kahiji, nomor kadua wallahu a'lam.